Ah, tengah poe kieu mah euy, sigana teh pedoan apa obrut ieu euy. Ah, bae birahi birahi sugan tengah poe ieu da. Iyung, mantap lamun dicabak sigana. Euy. Duh, ngelek euy. Wah, aduh, aduh. Ih. Duh, anjing geus mah balik ngeunah manuk ieu mah kudu ka WC lah ieu mah euy. Itu kutang Ceis meni ngeunah cigana teh lamun dicabak euy. Wah bener tapi euy sok sieun aing diamuk. Ditumpuk-tumpuk kutang teh geus badag euy kumaha jeroana nya euy. Balik ah. Kot tong, kot tong. Ah, birahi aing geus ah kudu ka WC lah ieu mah. Eueuh teh cangcut Ceis we ya ge kutang ge kutang saya. Lu bentukan mah itu calon Ceis euy. Ceis mah sabadag ge mah ukuran naon nya emi mah euy. Tapi siapa kira rada geunaheun rada ngerenjet sih euy. Ieu naon dicabak ka rada ngerenjet di kanu bogana ieu. Cokot tong euy. Cokot birahi ieu tengah poe kieu mah balik hareeng ge deuk euy. Heh, lupa.